anu rek nyurikna urang tewak. Bapak uninga ti saha? Culik rek tewak, Nen. Dina sajeroning gering bapak lain segering-geringna. Ngamonitor. Tapi keur mikir kumaha cara jeung katangtuanana supaya raja urang salamet, nagara salamet, musuh bisa kausir. Kitu anya calangannya. Ya, dalin segering-geringna cek aing oge. Percayalah ka bapa. Paingan eta pisang diwawal-wawal tadi tadi tarima. Ya. Da pisang mah keti potok. Di pangkuburkeun ku anjeun ge bae. Teke na geus. Si horeng bapa teh bisa init beri cicing lumampah henteu ngalengkah. Iya, kapal tilelep ka langit kuyak paeh kati isan pire metak katorekan nu penek cicing dilebak sirah nak mapakan mega ngalayange meureun budak leutik bisa ngapung gitu ya. Oh, ngamonitor leuwih atuh leuwih di internet gitu mah bapak aing. Oh, sakitu jang. Moal cukup pak itu teh sanagara pilawanan urang teh. Hei gitu? Keamanan di urang kumaha cicingeun? Tenang. Ayeuna urang bejaan sakalian. Moal cukup urang teh kudu loba batur. Hayang maneh loba batur. Kantenan. Ma, kaulanun. Naheur cai mah. Gerata tahar kitu. Maksudna bakal datang semah ka dieu. Nah harus cai. Mangga, mangga kaulanun. Lah, lah, lah. Naon? Kapiting itu kulub. Da boga kapiting we di mana? Di saha, Bo? Lajungan naon ge? Di mana? Anu dibeuli ku si Gareng teh geuning. Eta mah cocokan tina karet. Aduh di bedok. Tete, aduh di bedok ku bola geus baju. Hayang ngan lihat. Paling ngan dicokok ku aing teh nyapit. Lain ku mah ketinggalianan sia teh. Bade naon bapak teh? Urang nyalukan dulur bapak pindah ka dieu. Lah pindah ka dieu. Naon anak, biukna pindah. Ka dieu. Pindah ada geus montor. Lah pindah deula. Pindah lah. Pindah. Maksudna? Lajeng ieu Dewa Nursahya duh meureumkeun socana rep sidakep sineku tunggal mateni babahanan catur driya. Catur? Catur araning opat driya. Driya araning angen-angen sir budi cita lan rasa. Iya ieu. Nyaeta ngagupay ngagunakeun ilmu panggupay rasa nyalukan dulurna anu parantos dicacak jadi opat ku Arjuna. Walah iya inggih anu digemol ku Arjuna leungit tina gemolanana cing belelesat datangna katumaritis mawa cahaya opat warna na beureum koneng bodas hideung. Des. Putih kuning abang ireng barang ngagejlik kaburuan nyaeta jaradi jelema tingali pot aya cahaya naon itu loh kutumiri. Kutumiri nutuk leuwi teh ieu nah, kutumiri teh beda koneng bodas hideung beureum anu biruan tamanya pak ka dieu majuna. Nah jadi di jelema dulu. Nah betul geuning nya sing baru calon. Buah star tech teh teh. Nya. Incun ini anu teh. Wilujeng sumping, yap. Sampurasun. Rampes. Astagfirullahaladzim, eta teh dewa, Pak. Tanyakeun ku maneh engke. Aya kajaiban gitu. Wilujeng tepang deui
sanajan urang papisah, tapi tetep urang hijikeun deui dina tujuan anu tangtu. Urang ngamuara deui dina hiji rasa, sahak jeung sakawajiban. Laras mangga calik-calik. Aduh, cepot. Dawala. Abdi. Nuhun maneh geuning hirup keneh. Saha ieu? Kula bapa maneh. Bapa abdi. Mae teh lieur ieu teh. Yang tepang deui anjeun salaku panserna. Aduh, anaking. Astra jingga dawala geuning hirup keneh maneh nuhun. Nuhun maneh salamet. Saha ieu teh? Kaula bapa maneh. Lieur. Yang tepang deui mangga linggih-linggih. Aduh, nuhun, nuhun salamet maneh. Salah bapa abdinya. Geuning nyaho? Apa we cenah tadi? Yang tepang deui linggih-linggih. Cepot. Salamet maneh jang dawala. Salamet mangga linggih-linggih. Bapak abdi dehnya. Bener. Alah. Ya. Kang, ulah ngajago ka aing loba bapana aing jadi. Wah, ayeuna mah. Pak, ya. Loba nu kabelana. Ieu teh bapak abdi kabeh. Ari salira sarua. Nya itu sadayana itu salaki mak. Nya anyir. Kuatan mak kulimaan. Boga terjamu naon. Tohan labela. Nandangan katungeraan. Bapak punyungan abdi. Semahen abdi. Damak-damakan abdi. Gening ilmu madi bapak ayana. Deket-deket anak talus. Bener, mata kera korehan. Anu sok didongengkeun ku bapa ilmu papat kalima pancer teh geuning ieu buktina. Batur menganukur ngomong bapa mah bisa ngabuktikeun. Bisa nganyatakeun. Buru-buru pak geura wiridkeun ilmu model kieu. Diuk. Bapak. Nya anu didongengkeun ka pungkur. Naon kan? Cing. Bapak ngadongengkeun ilmu papat kalima mun ngahaji mun kawasa di jalan. Papat kalima pancer itu ngahaji. Dari rukun Islam. Dari mah kan. Nyata meula. Ingis dumen. Luar biasa. Ngimpi aing teh lain ieu teh dawala. Aya kaajaiban kieu Kang. Kieu babarengan jeung Semar teh. Teu rugi babarengan. Ilmu laduni teh ieu meureun a. Eta teh. Ieu anu dicaritakeun ku Sireng ilmu papat kalima genep tujuh dalapan. Ciwit. Lain korehan mah ilmu kolot teh. Ilmu papat kalima RW tilu. Papat kalima pacar gitu. Jauh-jauh ke RW tilu itu. Nuhun, wilujeng sumping dulur kaula anu opat. Memang kaula salaku panserna ngahaturanan linggih. Tetap urang teh kudu diayakeun musyawarah anu mupakat kudu kumaha carana. Oh saya. Nanging kaula ngawakilan anu tilu. Lamun geus nyareat kieu kapan aya dat sifat asma afal.
Dat hartina wujud, sifat hartina rupa. Asma ngaran, asma apa gawean. Kaula bade nyangakeun ka sarila salaku pancer, mangga. Asma jeung kaula geura lantik ayeuna. Duh. Eta. Wah. Si horeng raja teh hate. Oh, janya kabeureun. Jadi jelema daek cocorokot kumaha hate? Dijurungkeun ku hate. Dijurungkeun ku hate. Bener. Oh. Montok jeung begang oge kumaha hate? Eta nu ngajongklokeun teh hate. Hate kusum nu jeung begah. Wujud dek gerelut kumaha hate? Sagala rupa ge kumaha hate? Oh, cing jadi guru. Amin, amin. Jadi ilmu. Wujudna kitu datna. Sifatna kieu geus aya parantos. Kantun asma jeung kaula. Eta yeuh. Pingaranan anjeun gumantung kana warna. Pingaranan anjeun teh Sang Hyang Nur Banyu. Nur Banyu, Nur Banyu. Waduh. Dupi kaula Nur Bayu, Nur Geni, Nur Bumi. Dupi apa? Pagawean anjeun. Wayahna pangnewakeun Arjuna. Gramanian di pancuran Talaga Arum. Hatena supaya tibalik deui kana kamanusaan. Sabab eta teh katenung ku jurig. Alah. Nyaan euy. Jurig teh geuning sakti. Kumawasa, tapi moal leuwih mulia tibatan manusia ayeuna bapa tingali. Nu kumaha nu mulia teh? Anu bisa ngagunakeun akal, pikiran, budi, pamilih, rasa jeung perasaanana. Luar biasa euy urang. Eta kaula teh nyalametkeun Arjuna supaya hatena tibalik deui. Sanggeusna Arjuna sadar, tuluy ulah waka kapuseur dayeuh amarta langsung ka nagara awu-awu langit. Engke sarerea tepung di ditu. Dupi Arjuna bawa ka itu, da geus sadar. Tangke tuduh jalan teh Arjuna nu bakal mere jalan pikeun ngajogjog nagara awu-awu langit. Tupi kaula Nur Bayu jeung Nur Geni wayahna pangnulunganken Bima. Karunya Bima ayeuna dina emah salametkeun sanggeusna di Manian langsung bawa ka awal langit di ditu kumpul. Siap, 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 siap. Itu cenah nonton di ditu di. Jadi Nur Payun, Nur Bayu, Nur Banyu, Nur Bayu, Nur Geni, Nur Bumi, aya abdi Nurulung. Atawa Nurulung ari nit. Ala. Sia Nurus Tunjung. Pantes. Dupi kaula Nur Bumi anjeun wayahna tepungan Kresna. Geura buru-buru datang kitu bilu-bilu ngarengsekeun ieu kajadian. Sabab lamun diantep duk ruksak ieu dunya. Sifat-sifat Yahudi anu ngansik dia tamangkeluh. Siap, siap, siap. Ayo. Sabab Kresna teh pengaman dunya, cing aya gawe kitu. Oh, gaji, gaji we kitu. Oh, aya gawe teu. Gawe henteu. Hayang busung. Siap mangga. Ayeuna kaula bade mios. Pot, bek milu ka bapa nu mana maneh? Cing. Ah, bingung ge bayi aing. Bek milu ka mana, Kang? Pilih hiji di antara anu lima ieu sah anu panggede duit. Panggedena duit. Anu rencem we, Kang. Rencem meneh. Abdi mah rek milu teh kana rencem. Karena teu susah. Ah, kuring mah kumaha tugas di pancer we.
geus semilu jeung kaula. Hayang. Mari lu EKB. Anjeun supaya ulah aya gangguan di jalan. Hayu dit. Mangga. Salametkeun Arjuna. Bapak. Benar Kang, tak eta boga bapa sih mah ngehep-hep we. Luar biasa eta pak kajadian teh. Kumaha sangkan abdi bisa nepi ka kieu? Salat. Eta salat. Daya deui Kang. Akang bisa salat. Geus apa? Sabab mungkin di mana maneh geus paeh bakal aya patakona nu pangheulana ditanya teh ngeunaan salatna. Salat geuning. Dijaga. Hayu maneh tara-tara teuing atuh. Lain meuni kedua-kedua teh dijaga. Resep eueuh buruhna. Naon? Heudak kudu kaharti heula. Awaludini ma'rifatullahi ta'ala. Awal-awalna manusia rek ibadah ka Allah kudu apal heula kana diibadahanana. Abdi teh kudu apal heula ka mana arah tujuan salat. Hayang janji dekul mah eta mah teu turut muning. Muning teh apa di bawah ku bangsat ge ngicilik we. Kana mah dikepung. Kenapa? Dawala abdi buktikeun dongengkeun kumaha teh. Sok supaya ai salat teh tugasna aqimu salat adegkeun salat lain laksanakeun tapi adegkeun maksudna di mana geus diadegkeun nu jauh bakal dideukeutkeun nu hese digampangkeun contohna batur mah geus ngadeg-ngadegkeun tower adegkeun tower di mana geus diadegkeun tower aka ti dieu ngomong ka Jakarta teu kudu init mawa mobil cukup ku halau halauna telepon anjir cacak syariat teteh nyai cageur di Jakarta nyai ceuk urang Jakarta cageur mah teu jam-jaman kan ulu jadi hartina nu jauh dideukeutkeun nu hese digampangkeun. Bener da wala. Tapi kunaon atuh? Naon? Dewek mah salat dikeureuyeuh tapi sangsara jeung doa teu dijabah wae. Boa eueuh pulsaan. Boa meureun tara jakat. Anjir. Pulsa teu jakat. Tara sodakoh, tara nyieun kahadean ka batur. Tara nulungan. Kumaha lamun dewek daek sodakoh, daek jakat tapi teu nyambung keneh? Boa teu dicas. Boa tara silaturahim jeung baraya, jeung kiai, jeung ajengan. Jeung alam. Allah. Kumaha dewek ayeuna dicas nanyakeun ka ejengan ka deukeutan kiai beuri jeung daek amah tapi teu nyambung keneh boa HP-na digadekeun. Rumah sah henteu anjeun salat teh digadekeun kana pangabutuh. Anjir, eta nu leuwih beurat mah. Boa anjeun salat teh lain karena Allah, karena aya kahayang. Ditukerkeun jeung pangabutuh digadekeun kana urusan dunya. Mana kawajiban anjeun salaku manusia? Pengabdian anjeun. Iya kana budu wa iya kana lestain. Anjeun. Puasa dikeureuyeuh. Tapi eueuh hasilna. Ya. Na eleh ku hileud.
Hey. Ay puasa dina bulan naon? Ramadan. Ay hartina Ramadan? Pembakaran. Ay dibakar panas tiis, panas. Apa hileud? Apa? Hileud panas. Akibat tu barang hakan ngebulen maneh. Bayangkeun hileud mun mikir tina tangkal itu, tangkalna aya di Brebes manehna hayang ka Jakarta. Atawa hayang ke Cirebon mungkin teu henteu tapi manehna tapa puasa akibat tina puasa panas awakna jang jangan jadi kukupu bisa ke Cirebon ini tiber heeh nu hese digampangkeun naha ai hileud aya hasilna puasana ai sia naon puasa teh kalah para sea nahan lapar wungkul. Jakat kalau beki pedit sia teh. Beda masjid geus parang-rang. Siri omongkeun. Allahu nya euy. Oray puasa manehna akibat tina puasa awakna panas megar ngora deui. Hayam puasa. Di mana nyileungleum, teu dahar teu nginum akibat tina puasa awakna panas. Nepi ka bisa megarkeun anakna aya gunana eta hayam nah eleh ku hayam ai sia ladang puasa naon cing ah jauh doang jauh aing ladang puasa teh eta we THR nu dipelongna di THR wah digadekeun kana urusan dunya paingan teu dijabah. Eta geuning panyakitna. Tusang kasih ada wala. Ah pinter. Tah kitu Pak. Syukur syukur. Sok ayeuna mah urang gawe we. Salametkeun nagara, salametkeun pamimpin urang. Nyaeta Gusti Yudhistira anu peuting kerek diculik. Urang init gawe we nya Pak. Heh. Bra, urang ngampih-ngampihkeun ulah hayam. Bisa kata pikeun. Itu beuk nu teh kencarkeun karunya tong dikerem we. Cileuk, cileuk. Weh, alus resep deh kana beuk teh. Nah, make resep pak. Asa nempo popotongan. Ada nempo popotongan di cidahu. Bebeja heula ka emak. Hayu, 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 hayu. Sok geura culik raja kaula. Tapi sacana nyulik bakal dipegat ku kaula. Awas. Mah, kaula nun. Bapa dek berjuang heula mah. Wilujeng Kakang Semar. Carios ieu anu bade nyulik Yudhistira. Duh, ieu nyaeta cicing di perbatasan. Deres. Ngadaguan waktu peuting dek ngabongohan Raja Amarta. Iya hiji. Yeah.
Yudhistira, Yudhistira. Beuting engke sampean bakal diculik. Bakal dibawa ka negara kaula. Kang, Sampurasun. Saha? Ye, geuning Ki Adi. Aya naon ye? Jika dia daya-daya akan wayahna ulah dituluykeun bahaya urang amarta canggihna leuwih ti urang aya kajadian naon maneh ieu alah manggih kareuwas anu luar biasa doh. Kadieu nuturkeun sadaya-daya manggih kareuwas. Kareuwas naon? Pilih Akang silaka. Luy. Da kaula oge ieu teh aduh. Gegebegan hate. Jantung teranun. Hay kitu kumaha? Saangkatna Akang teh marukana kadatangan Sema. Saha? Arjuna jeung Dorna. Maksudna dek guguru ka saha ka raja urang hay ku raja urang teh ditarima ditarima heug cenah maneh guguru ditarima asa syaratna maneh kudu maehan Semar diteuk-teuk opat dipenta syarat dirigdig geus caritana kaula teh marengan Arjuna yeah. Di jalan pangih jeung lanceukna lanceukna jadi korban. Ya. Yeah. Langsung ka Tumaritis heueuh we. Kaula ngadagoan di perbatasan leuweung teh Arjuna teh mawa Semar. Loh, ngan geus paeh. Semarna teh duka dicekek duka kumaha? Geus jadi bangke. Jadi leuweung teh ku Arjuna teh dicacak jadi opat. Dipotongkeun dibulenna ku Lamak Bodas. Eta teh ya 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 terus terus yang ngara lamun saha teh Arjuna jeung kaula kaina geus gadon ngalamunna keun teu puguh ngaharuleng ngaharuleng heuh ngareureuhkeun tina kacape iya meureun ngadongeng teh geus rada lila iya. Cekeng hayu Arjuna urang init urang nyetorkeun ieu wujud Semar ka raja kaula. Doh, leres. Hayu atuh cenah. Durug-dug teh Arjuna. Heum nyokot gemolan. Nah, gemolan teh beut eueuh. Naonana? Wujud Semar teh aya gemolanana we nali. Eta potongan-potongan wujud Semar teh eueuh leuleungitan. Kumaung meureun aya di leuweung mah. Ah, da kudu aya tapakna. Kudu aya tapak, kudu aya tapak. Ieu mah lawon teh nali keneh pageuh. Luar biasa. Bingung tah. Kudu ka mana neangan? Dek ini nyetorkeun ka raja, maklum amek raja teh adatna. Wah. Wah teu saha ukur mah. Lamun mawa paisan kosong teh mah moal teu disiksa kaula. Maduh urang menurut meunang babeneuh. Ngalalamun salila-lila di leuweung duaan jeung Arjuna. Nu atuh keur ngalamun kitu kurunyung teh aya budak ngora. Ngaranna teh Nur Banyu. Eta teh mencerok ka kaula jeung ka Arjuna teh saha teh eta Nur Banyu netepe kulan ieu cenah nu ngaran Arjuna teh jeung Nur Banyu teh ka saha ka Arjuna hay Arjuna bari cengkat tina cingogo heeh rek naon kitu
Oh syukur atuh cina. Nah, eta mah jojekuk teh. Sah. Nur Banyu ka Arjuna kana cukang irung. Allah. Atuh puguh Arjuna teh ngadayak dag. Ceuk kaula. Nanaonan sia teh? Teu puguh mimiti na make ngadagor sagala. Digabrug ku kaula eta Nur Banyu. Ai sugan teh moal ngabalicet. Ai dihareup tangka kai gede. Beletuk teh sirah kana tangka kai leng. Barang ngareret deui eta. Beukeur mah tarang jamomom. Ngareret ka tukang Arjuna geus eueuh jeung eta satria duka ka mana. Tah kitu riwayatna mah. Kaula rek balik-balik kumaha kadunungan sieun diambek. Tangtos atuh. Dek milu nyulik we ka dieu ah. Jarek ngagabung eta. Heeh, dek ngagabung. Kitu. Ngan kade cing ati-ati. Bari ka kaler geus eueuh pa. Sabab tabaca ku kaula ieu teh daek teh daek. Intelijen. Wah, urang nagara Amarta eta Nur Banyu. Leres. Atawa ti Densus 88 rupina ulun penjinak gadis bom eh simuhun tah kitu ye boa-boa ye rahasia urang teh geus kapangi kabongkar geus kasadap urang geus kamonitor datang nira tangga deman eh saha itu saha datang nira tangga deman ewu pakulingan terang ewu pakulingan terang kita lumpang lebih kengat lulululu araraneh jelma aja lebih kang acan gitu bang. Alah, wey. Sugantinnya daya gue. Ayah jelema nih. Sah Satria. Ngaran kaula Nur Cahya. Nur Cahya. Oh. Lo batina Nur. Nu tadi teh Nur Banyu. Ayana. Nu lewak Arjuna je. Ye Nur Cahya. Aye eta kuring nu mere bawang Nur Rohman. Paji Nur Rohman. Pantes aja mah. Aye itu nu tukang kuring. Heeh. Nur Malasari. Hei, da eta mah tu istri. Eta mah. Dek ka mana sampean? Dek newak culik. Newak culik. Culik naon? Peuting engke Raja Amarta anu kakasih Yudhistira rek diculik. Kusaha? Ku anjeun? Culik. Geus kasadap. Tuh, percaya. Geus kasadap urang ieu. Ya, tuh tingali dina tangka kae teh teh kamera wungkul dina. Kamera wungkul atuh sembunyi. Pokona si lain ngalengkah di perbatasan ieu dina harti. Silakan ya. Nyaho di mana aja? Tina hate sampean. Kunaon nyaho hate kaula? Pokona apa? Tina rinat banget aja oke geus kanyahoan. Mau bisa ngebohongan hate mah. Apa banget teh gambaran hate? Benar, benar kan. Tina panon ge geus cieu setiap beungeut na beureum eta hatena goreng. Tah eta. Tanu kudu diteungeulan. Heeh. Buah ka aing sia teh. Goblok sia. Rarasaanna teh bodas beureum. Teu sadar teh. Kurang ngajar Nur Cahya. Apa kon wani marang aku? Ora wani dening ngapa kulanang kowe lanang. Aji mula ti tegak dia. Pada-pada. Bejaan dulur anu sawarehna deui kapung wakul buaya mangap manusia modeg ieu.
Siap. Ada sih jadi. Haling bot, haling bot, haling bot. Haling. Saya jadi Bu Abdi lah. Haling, haling. Haling. Montong pipi luar sih. Jelma sangsara mah. Ngeblok sih sih. Semua ngadak-ngadak minta nyatu kasih ya sangsara. Sijak lagi ngeblok. Cok, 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 cok. Tong dihalangan atau halo, belum, belum. Gas, gas. Siksa kau ini. Oh, percaya. Kata nama Mang Plang siapa? Sawios atau kuablilah munur, munur, munur. Awas loba batur saja. Majuas satria. Jalurat leret. Lamun teu kana lamun teu katanagaan aing kabur. Weh. Budang sia. Hayo. Hayo sia. Lua. Dawala. Tulung, tulung. Bodar sia. Ayo siap. Lo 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 lo. Lo lo. Bodang. Alah jang. Lan. Cilaka itu pun lancuk dialungkan dulu. Pilarian atuh. Wah. Ah. Tolong. Newo-newo wae teh si goreng dodong geus. Iya, iya. Raden Gatotkaca. Iya, iki. Satria Mulajang Tengah. Anu nuju matroli kaayaan nagara. Leres. Memang di hiji leuweung aya anu dicuriga. Nanging sateu acan ngayakeun tindakan soteh. Duh, teu acan ngayakeun tindakan soteh dumehe eta jalma teh can ngalengkah. Can ngaleuwihan perbatasan can nincak ka nagara Amarta. Duh, ieu ge. Tapi ujug-ujug aya kajadian. Tuluh. Tulung. Saha teh teh? Lajeng Gatotkaca nyirorot tina mega duta. Alhamdulillah. Naon kan? Yang sang dina tangka syukun. Tatokeun aden kayaknya. Aya hileup beng. Lah, aya Bang Bara dulu. Tatokeun. Jama teu buka rumah sa teu teh. Ih. Ngalanggar sia. Jadi tulungan. Tolong. Woi. Kuatir daya deui Aden buat kamu rulu. Udang. Alah. Da geus salamet. Udang sedap deui. Uy. Ah. Uy. Aka salamet. Salamet. Ari hilaing. Kuring. Heuh, tingali we. Udah, udah, udah. Hei, udah.
Alah. Gusti, geuning teh Bapak Panglima. Semah kapihatur Bapak Komandan. Diuk. Siap. Ah, salamet geuning kurang teh ieu ah tingali aya Bapak Komandan. Aduh, Gusti. Mana witeh sanes kopi anan? Mana geus karep? Alhamdulillah. Nuhun agan. Abdi disalametkeun agan upami teu ditewak ku agan abdi moal teu gepeng. Wah, pejet. Rang-rang kana batu. Diuk. Moal teu pejet, agil. Nuhun agan. Dialungkeun ku saha? Ku jelema kulan, wah jangkung gede. Wah. Mata urang mana? Urang negara awu-awu langit. Patih awu-awu langit. Awakna meber. Meber saluhureun agang sakedik. Awakna teh jangkungna naon teh? Pasagi itu aya tuh. Tatona dina bujal. Percaya. Eta teh jelema teh keur diincer. Kunaon sia ujug-ujug ribut? Yeah, dek ditewak ku abdi. Eta teh bade nyulik Gusti Yudhistira petingge. Ngalanggar sia. Ngalanggar naon? Lumata kudu apa kana ilmu militer. Strategi militer. Eta teh mangkeluh teh ulah wae ka ditindak engke maneh anu bakal bahaya. Lamun can ngalengkah ka ieu tempat amarta. Ngaliwatan perbatasan kakara ngayakeun heula pertanyaan. Luar batas kene, Kang. Jeung ulah ditindak heula belegung. Kudu apa kena hukum? Militer. Oh, salah. Lepat atuh abdi. Cintan menang pala menang palu. Yeuh, newak bangsat oge. Bisa sote dihukum hiji bukti, dua pengakuan, tilu saksi. Eh, dah iya matah ngaku. Saksi bukti pengakuan. Geus ngaku naon? Parantos ngaku, yen penting engke teh bade nyulik. Ngaku manehna? Beureun diteken ku maneh. Ah, da mah sieun diteken ku abdi mah. Ka manehna ngaku utusan ti awu langit. Maneh rakyat. Muhun. Ngayakeun tindakan, laporkeun ka anu berwajib. Ulah main hakim sendiri. Ulah janji. Ayeuna leutik serba salah. Bisi kami yang melit ka bisi. Didik kuring teh niat bener. Niatna bener tapi salah ngalanggar hukum. Salah kaprah. Hartina maneh jadi rakyat teu sadar kana hukum. Didik balik teh dengar. Ah, kadua. Aya kadua mah ngeunangkeun. Bari baeut. Aya kadua rarato. Nak kudu kumaha aing hirup? Mun ditengah dukung pisan teh. Pada hati nanya ah aing teh. Kamaru deungeun-deungeun si age ka aing. Tadi dukung si Mahmud. Sumuhun rumaos saya agan. Tapi ieu teh wajib ditulungan aya budak ngora agan da abdi ge kabawakeun ku budak ngora. Iya. Ieu man tangkong pan. Da balik deui. Nah, geuning balik deui, keung. Rasa wa batur. Wa batur. Nah, keung sabab dihareup aya nu ngaresek. Eteun babari balik sia mah. Di papagahan teh. Kacanakeun abdi teh ku budak ngora. Saha? Ngaranna teh Nur Cahya. Saha? Budak ngora ngaranna Nur Cahya. Panginten karek 20 tahun mah. Ah, budak ngora pisan. Ngaranna Nur Cahya. Kabawakeun budak ngora eta. Oh, eta mah jeung ngajak gelut teh ka batur teh. Maneh cenah rek nyulik Raja Amarta. Nya eta teh salah. Bejaan jelema kitu teh. Da abdi teh apa? Gaul jeung kaula teh mah heula tapi sia. Penyerep-penyerep. Ngaku teh apa? Duka kumaha?
Dibawa karena kita mau bodoh abis itu. Bodoh karena hukum masih itu. Saya wibahat ya itu. Kudu boga wibahat etika. Hukum mana yang nanti boga wibahat? Kayaknya bu seorang me. Teman dah bahula tu, dah bahula tu. Ngarana teh Nur Cahya. Nur Cahya. Budak di mana? Ai kapungkur teh budak teh di abdi keur leutikna teh. Nya, di kukuk. Di warah ku abdi. Tos 20 tahun leungit teh budak teh datang-datang ayeuna. Ayeuna geus dewasa. Panginten sakola di luar negeri, pinter teh kan? Eta teh. Saha teh? Eta Dewa Nur Cahya. Menang beasiswa. Wawah. Jenius, kengeng beasiswa teh. Sareng beas beureum. Leuhur teh leuhur. Halus teh. Halus tepangi teh halus. Halus sabulan tepangi teh. Polontong ngan agan. Waniana mah wanian ngan polontong. Cekeng ieu, cek abdi geus dikitukeun ulah waka ngayakeun tindakan cing teh ieu. Ulah nyanyahuanan sabab di urang teh aya nu berwajib. Ah eta cenah Gatot Kaca. Gatot Kaca teh kalah kasorana gede ai gawe eueuh. Gaji. Cek saha teh? Eta cek eta. Cek Dewa Nur Cahya. Ngomong kitu ka kaula. Bejakeun cenah ka Gatot Kaca sok da aing mah teu sieun. Eta cenah Gatot Kaca teh nu gede liang irung. Bener eta teh Dawala. Si Dawala mah harita teh nuju Ki. Si eta masuk nyilakakeun euy. Di mana mangkelukna? Balih ditu gulan. Ini siap. Nah, teteh. Ngadukeun. Pan itu teh ti pihak urang Gatot Kaca ti pihak urang nek diadukeun sakali-kali. Kayak peliang we. Lah aing wae nu diaradu teh keun manehna anteup. Sakali-kali.